Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara batuh dongeng enteng pang beberah mana. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katuna. Carios nyambung judulna kawin katuyul. Nincak bagian ka-14. Harita teh mangsapnan dirarajeng ditewa ku Siti Hul para mitra katut sihaur dibawa ka Juragan Marga. Memang rewas oge mangsapnan harita barang manehna pahareup-hareup jeung Juragan Marga. Manehanana ditanya ku Juragan Marga. Ngardi pangla si lain dibawa ka dieu si sasamna? Nawi, teu ganu bikitu naon maksud abdi teh atuh dibantun ka dieu teh. Jadi si lain teh teu ngarti nyapangna dibawa ka dieu. Teu gan. Lamun si lain teu ngarti, pasti ku dewek dijelaskeun. Nu maksudna mah lintang rek minta jawaban ti lain, kalawan minta jawaban nu baris kaharti ku dewek jeung kudu terus terang sangkan dewek teu nyieun kalugian pikeun ka diri si lain. Sung. Mangga atuh naon bade diteruskeun ka juragan teh abdi teh sung. Kaiji dewek rek nanyakeun perkara si Sarji. Bener cicing jeung ilaing? Leres. Kadua sok waya kumaha malati balikna ka imah ilaing. Lamun ti beurang sok dibawa ka mana ku si Sarji? Malati mangsapnan rada ngahulang. Heuh Malati anakna jeung mulia. Pila ku ilaing teu apal kangaran Malati. Nu diampihan ku ilaing jeung si Sarji. Terang hari nyimas Malati manangi ngari kaancikan mah teu rumaos. Bari teu selami kitu teu pang sun abdi teh. Cek mangsapnan mungkir memang nya geus heubeul tarapapang. Cek dewek tadi kumaha ka ilaing? Dewek minta jawaban nu terus terang. Sangkan dewek teu ngadatangkeun pirugieun ka diri si lain. Bejakeun sok waya kumaha? Malati datangna ka imah ilaing. Sok caritakeun. Cun saleresna gan abdi teh parantos lami teu patepang sareng Dimas Malati teh. Sok komo bari kacalikan ku anjeunna mah. Dasar manusia kucleuk sia. Manusia teu gablek bolok. Manusia teu hayang salamet. Ya sabdan. Pilih hiji di antara dua, mending ngajelaskeun perkara Malati, nah mending diri si lain nyanangan kerugian. Jawab sia. Cek Juragan Marga ditungtungan ku nyentak bari nyerang papan kuat ka eundeur. Sumbade yang jelaskeun kumaha Juragan salosna pisan abdi teh. Teu kacalikan ku Nyimas Malati bilih teu percanten moal we tuh sumping karompo. Jadi yakin ke diri si lain. Geus teu nyaah jeung teu lebar kana diri sabdan sia. Tihul nyaring deui. Cek Juragan Marga nyerenkeun ka Siti Hul. Teu leledak Siti Hul mojengkang kalawan teu tata pasini deui. Puceuli mangsapna digitik satakerna cebet. Aduh. Koloyong mangsapna ngoloyong ka sisi. Nyaranog ka hareupeun si haur anu keur ngacegah sisi lawang. Caku luangna dipapag ku peureup anu keker. Peyegeung mangsapna meyegeung bari nyekelan angeun cebet cukang irungna digitik ku Siti Hul. Lei getih tina irungna. Mangsapna ngalai. Cabrod tarang mangsapna dipeupuh di dayagdag keburu mangsapna rubuh gigireun Juragan Marga. Cegbukna dijamak ku Juragan Marga kalawan rada didangheungakeun kuat kalangan ngalageday. Rek ngabejakeun moal sia. Ampun Juragan, aduh. Saleresna abdi mah teu terang sung di mana Nyimas Malati calikna. Dasar manusia geus bosen hirup sia sabdan. Cek Juragan Marga bari ngajengkangkeun mangsapna. Bawa ka dusun euy. Pokna durug-dug mangsapna dikaranyang leungeun aku duaan. Tuluy dibawa ka hiji tempat anu sunyi. Didinya mangsapnan terus pada nyiksa ku Ki Haur jeung Ki Tihul. Beungeut geus kareuneuk irung boborot ku getih. Awak raraca balas dibebeut-bebeutkeun. Sakitu mangsapnan geus ampun-ampunan ge dasar ningang ka jelema nu eueuh di dasar di kamanusaan. Batan watir malah tambah telenges. Harita sanggeus mangsapnan teu walakaya terus dialung boyongkeun kana balumbang. Haur, susul galbak euy. Terus bereskeun salalian nyawa ku lain. Cuma hirup di moal gunana. Cek Ki Tihul nitah maragatkeun nyawa mangsapna. Wah, keun wae sanajan teu diparagatkeun ge pasti kada jengker atuh. Tapi kelanan urang tungguan saperempat jam. Bisi si wawalak cengkat deui. Cek Ki Haur bari mencerong kalebak ngagereneng jeung si Tihul. Harita waktu Ki Tihul jeung Ki Haur keur nyariksa mangsapna. Atuh para mitra teu ningalieun ti beulah wetan hanapeun tangka juat. Sisi sawah aya saurang budak lalaki keur ngurek. Manehna ningalieun pisan ti mimiti mangsapna digalusur nepi ka disiksa kuduaan. Si horeng eta tatangga Aki Edeng samalah kasebutna kapi incu Aki Edeng katelah miin. Ngan ku Aki Edeng sok dilandi si Onyon sabab keur leutikna sok ngahonyon bae dina calana. Tapi keur miin mah teu apaleun ka mangsapna disangka mah lain anakna Aki Edeng. Gerendeng miin jeron sajeroning keur ngadepong teh ngagereneng dina hatena.
Sianu disiksa tehnya. Nah bangsat gitu atau musuhna nunduan deh. Karunya we kumaha menceg terus pae pasti mau aya nu mulah sara. Urang mana jelema nu disiksa tehnya da teu wau aing mah. Hah, keuna sia di mana nuduan geus areubeuk ku aing bejakeun ke si Aki. Si Aki wawuheun kanu disiksa bieu. Kitu ceuk geurentes hate Miin. Brak manehna depa sabab katingali ku si Tihua jeung ku si Haura nu ngalalieu. Geus aya kana setengah jamang sapnan teu temong-temong leos ki Tihua jeung ki Haur. Ngalaleos maksudna rek baralik deui ka imahna Juragan Marga. Hari Miin harita gancang nguru ka Lebak maksudna rek nempo jalma nu tadi disiksa. Barang breh nyawen pas disiksa teh keur nyang korah bari gegerungan. Beungeut geus teu puguh rupa tidinya Miin gagancangan balik. Maksudna rek bebeja ka Aki Edeng. Ngan hanya kal harita Miin teu tepung jeung Aki Edeng sabab Aki Edeng keur eueuh di imahna. Miin kalayang-kalayang neangan Aki Edeng. Tuna kaayaan Miin nu keur neangan Aki Edeng caturkeun Bimot pamajikan mangsapnan. Gawena kukulutus bae kutuk geneng bari cilincing cat kawas hayam keur kumakar. Kamana ngarita Aki teh meuring ngampleng kitu sakieu geus burit tacana tangkene. Piraku terus ulin onaman madalin bolon. Makaning babengok doma gegerewekan wae teh lah. Yang hayang nyatu dicitah ngariti teh tadi. Wayah kieu tacan mulang-mulang. Ari geus nyedek kaburit ini dasar Aki pidorkaeun. Moal nyimpang heula ka abahna kitu ka girang. Suganya nyimpang ka abah lah. Lamun nya teh mah ka ditu. Di kawas nu teu boga pikiran sakieu geus rek magrib teh can balik keneh. Keun sia disusul ka ditu ku aing. Lamun nyapak aya moal saasa dicarekan ku aing lak-lak dasar. Mana can ngampikeun hayam mana babengok domba geus reang. Ceuk Bimot bari kaluar. Gebrug pantona digebrugkeun jut turun tuluy ngalaleos rek neang salakina Aki ka Aki Edeng. Harita Bimot jalan maba ka kebon awi. Ceuk pikirna bisi nu jadi salaki jalan kadinya. Barang rek mudun rong heap di Lebak aya nu saurang aki-aki. Narong heap rek kapasirkeun anagok si horeng Aki Edeng balik tas nyokot lodong nu dieusi kulahang. Ari tageuning mah Mot, nare ka mana atuh mun bangun rusuh teh. Ceuk Aki Edeng miheulaan nanya bari ngarandeg. Watak. Rek ditu. Di mana Gunung Bitu sia Mot? Gunung naon Bitu teh aduh. Aing mau pada laur sia. Paingan maneh mun sigan rusuh atuh. Ceuk Aki Edeng pangdenge Bimot mah nyebutkeun aya Gunung Bitu. Padahal nyebutkeun rek ditu. Lain aya Gunung Bitu, ye Abah, tapi rek ditu ka Abah. Ceuk Bimot nyarita tarik bari nyampeurkeun. Aduh. Nah, di mana sok galeuwas wae atuh panyana deh aya Gunung Bitu. Boro Abah teh lompat. Rek Abah nu maksudnya ka rek di maksudnya ka Abah teh ka dewek Mot. Nya bieu mereka Abah ka ditu. Nah, ya naon atuh manya teh? Rek nanyakeun Kang Sapnan aya di ditu teu. Daek saya mah teu jauh si Sapnan. Hari tadi mah we babarengan tas diajengan mulia. Ngan di pada jalan babakan babisa. Abah mah terus ya balik ka imah sabab melang ku hayam. Bising teu malah leuting ari si Sapnan mah kalebak cenah sewang-sewangan. Ari kitu kumaha? Tita tadi ngarit bayak kieu geus rek magrib can balik keneh. Makaning Roma geus reang haraja nyatu. Disangka ku abdi menyimpang ka Abah boro rek disusul. Nyan Abah eueuh ka ditu. Ceuk Bimot siga nu teu percaya. Nya teu mane ngarekeun ka tukang rahul we sia ka aing teh. Teu percaya menam ka ditu teh moal lain ka imah. Nah ka mana tuh losna atuh nya? Moal ngalongok yang sardi mah Mot. Ka rum teh anjeun gitu. Lain ka rum mana ya Abah? Heuh ka si rum cenah mah udah boyeuy lah. Ninjuk mana cenah si sardi di tempat nu garing teh. Lain ka rum atuh ka rumah sakit. Tahu joyo kainya. Kanu disebutkeun ku maneh bieu. Ke rumah sakit kumaha mana sigeun ti dieu ka rumah sakit teh deukeut. Saja berarti kitu moalnya ke rumah sakit memotolomong jeung arit bari teu di kaos-kaos acan. Oh, jeung nya terus ka mana atuh teh jelema teh. Ceuk Aki Edeng bari ngahulem. Keur kitu ti beulah kaler aya budak lalaki ngagegero bari lulumpatan. Si horeng Miin anu keur neneangan Aki Edeng. Kabeneran harita Aki Edeng ngareret ka beulah kaler sanajan can kadengieun oge. Aya nu ngagegero geus apaleun ka Miin. Pok Aki Edeng nanyakeun ka Bimot. Itu si Onyon aya naon cenah Mot lumpatan ka dieu deuleu. Gilak Bimot ngalieur tapi teu apaleun ka Miin. Sanggeus deukeut ku Aki Edeng ditanya. Aya naon lain lumpatan si Onyon? Puguh tita tadi kuring neangan Aki, kebeneran panggil di dieu. Ceuk Miin bari haruha harehoh capeun. Oh nyarek naon atuh neangan cewek teh we.
Untung makan nanya ke naon orang kali itu jeung kuring. Cek Miin bari ngenyang leungeun Aki Edeng. Pugu Aki Edeng ngarasa kaget samalah Bimot ge olohok. Hari lain kawas nu weureu wae si Onyon teu bubuh ngajong ngenyang leungeun. Aya naon atuh ide? Itu jadi itu aya jelema keur nyangkora dina balumbang. Tas pada nyariksa kuluan geunam teh ku Aki bisi anu wawu jeung Aki. Kuring mah teu wawu atuh ka jelema eta teh. Paeh jelema nya henteu. Kadaing bae teh nama ada sabab kuring mah dan teu ditempo ti kadeuketan. Sabab sieun kuring ge yo urang tepungan jeung Aki. Eta nu tas disiksa teh awewe lalaki ujang. Bimot ka Karamilu nanya. Lalaki buru-buru atuh Ki. Si kaburu poek manten mangkaning ti teh jada jauh. Cek Miin ngenyang leungeun Aki Edeng. Mangkilanya atuh rek nganjurkeun heula ieu lodong ka imah. Moal dia mau lodong mah jeung. Main lodong mah dibawa ku kuring Ki lah. Kenyang tuh ini. Miin teu sabar teu sirikna ngagugusur Aki Edeng. Atuh teu bisa kumaha harita tuluy ini. Samalah Bimot ge nuturkeun sabab panasaran jeung sok sieun salakina. Barang tepi kanu dituju, Jut Miin jeung Aki Edeng tarurun ka lebak. Ari Bimot mah nungguan pasireunana. Mana si ajelmanya si Onyot? Ngaringkuk Aki kalangan kutang kajarong. Tema Miin bari tutunyu. Uluh. Oh, dulu itu menyeruk sakit itu jeung gegerungan aduh. Cek Aki Edeng tuluy ngadeuketan anak breh teh. Teu salah titinggalian si horeng mangsapnan. Puguh Aki Edeng ngaranyu bea kadaek. Masya Allah, Mot. Geuning sisapna ieu teh deuy. Aki Edeng ngabejaan atuh Bimot meuni tuturubun barang deukeut gauk ceuri. Aduh, Gusti nu agung. Kunaon atuh abahna kunaon? Aduh. Ieu beungeut meniruk sakieu Gusti. Bimot terus auk-aukan ngarasa reuas jeung salempang. Ningali ka aya nu jadi salaki sakitu ruksakna. Beuh. Kumaha wawana atuh si Onyot? Diganong ku aing da moal kaduga deui. Mangkaning ti dieu ka basir teh sakitu neutakna. Ieu ge dewek ambil-ambilan ti gulu tuh lamun teu dicekelan ku ilaing mah. Aki Edeng ngarasa bingung pikeun mawana mangsapna. Mamurang nyalukan batur heula tuh Ki. Oh, jung ka ditu buru-buru bejaan batur. Kada rieu kitu cek dewekna. Cek Aki Edeng atuh harita Miin teu hararese gentak manehna ini. Bari lulumpatan rek ngabejaan tatangana. Teu sabaralila buru-buru datang tatangan Aki Edeng aya kana welasna urang. Kalawan harita keneh mangsapna digarotong dibawa ka imah Aki Edeng dari dibawa ka imah mah jauh. Sadatang ka imah Aki Edeng goredag mangsapna digolerkeun dina samak. Pada ngarariung ku sababaraha urang tatangana. Ari Aki Edeng bari jode-jode nanyakeun kunaon-kunaon. Sedeng Aki Edeng teu bisa ngajelaskeun. Maksudna mah tatangga Aki Edeng nanyakeun. Teu bisa ngajelaskeun sabab menang ge canyahun asal usulna mangsapnan cilaka. Eta ge bubuhan Miin kapi incuna hideung ngabejaan. Da puguh Aki Edeng kasebut jalma nu geus masagi ku bab pangarti. Kasipuh ku ilmu harita keneh bangsapna diubaran bari dijian. Sebrot-sebrot beungeun mangsapna teh. Butatuna diburaan ku cai meunang ngajian. Dikersakeun harita mangsapna ngulisik nyah beunta. Sedeng anu gareuneuk nama aya keneh. Kitu deui getih herang masih keneh kaluar. Abahna? Inget ya abahna? Bimot nanya bari ngalaleper keneh ret mangsapnan ngareret. Ya inum cainya siasapnan? Aki Edeng mitkeun cai herang kana batok. Leguk ku mangsapna diinum nepi ka beakna. Heuleut 10 menit Aki Edeng nanyakeun harita teh para mitra kunaon-kunaon. Nu teu hararese sanggeus dibere cai mah. Mangsapnan kakara bisa nyarita bari disaksian ku tatangana Aki Edeng. Nya eta kuring teh. Keur leumpang we bari ngajingjing tolomong leutik jeung ari. Angkanan marek ngarit jukut waktu kuring rek mengkol pisan. Tukangna nu ngagegero barang diliuk teh 2 urang lalaki pangawakan jangkung gede. Beungeut berewosan kalawan marawa bedog. Nya manehna nanyakeun ngaran kuring kalawan dijawab satarawasna. Geus kitu manehna ngaksa ngajak ka kuring. Satadina mah kuring teh ditolak we curiga sok sieun 2 jalma kasebut rampok teh ngajakan ngerampok. Kulantaran manehna miheula nyieun tina ngagan ka kuring atuh kapaksa kuring nurut. Barang tepi ka hiji imah kuring diseret-seret di asup ka jero. Kok tepung jeung Juragan Marga. Saha? Aki Edeng nanya. Juragan Marga? Si Marga manusia kujleuk teh si aki-aki lebokeun teh si tukang ngarujit awewe. Cek Aki Edeng ujug-ujug nafsu. Kumaha tuh Aki Edeng harita para wargi? Aki Edeng ujug-ujug nafsu we harita teh para wargi sadaya. Ari geus kitu kumaha?
kuring teh dituduh majarkeun ngampihan Mas Malati, malah makin nanyakeun wayah kumaha Mas Malati balikna. Kumaha ceui lain atuh? Tuku kumaha nya dipungkir we, sabab bener-bener kuring teh teu kacicingan ku Mas Malati. Lantaran kuring tetep teu ngaku kalawan nyebutkeun tuluy masa ngampihan, akhirna kuring disiksa nepi ka di imah keneh. Disiksa ku si Wawalak si Barga. Nyiksa nama lain manehna jelema nu jarangkung gede. Kating ganekna adu kating ditahanana. Kuring teh borora bisa ngalawan dihalanca kuduaan nepi ka kuring poho di Kaler Kidul. Ingat-ingat soal geus saya di dieu. Cek Mang Sapnan ngajelaskeun saujeratna. Pugu Aki Edeng muniang nafsuna. Sakujur awakna meninggal perkaundeurkeun ku hawa amarah. Celengkeung aya saurang lalaki tatangga Aki Edeng nyarita. Be, eta watur menikah saha-saha nyieun katelengesan teh. Teh kumaha hiupna cenah? Dilawan beuki galak, diantep beuki ngalayak hulu. Bong kena weuhan warani ieu nya. Baya. Ku aing dijajalna masih lagu je. Batur mah weuh warani sodet, tapi keur ngaran si Edeng, cadu mulur hayam ngejat. Satu nyambuk, aing moal rek ngejat. Asa kabinya-binya teuing teh abong kena luhur kutra gede dunya. Jadi gede babatok teh si jabrik bedul teh. Nya ge waruga aing sagede congcorang mulus sakebeul jeung bajuna. Teh heula aing kudu miris ku pantar si Marga. Tunggu si Marga. Aing rek mang nebuskeun ka nyeri ti dua jalma deui. Cek Aki Edeng meninga gidir. Lah, keun we abah tong dilayanan bari naon ge da itu mah geus kitu sifatna. Keun we antep dangke ge moal burung aya walesna ieu. Cek Bimot nyarek sabab geus apaleun. Kana adat pangadatan juragan marga tukang telemes. Wah, diantep 70 si antep-antep nyahaon. Diantep komo asa beuki gede babatok teh sebelul teh. Keun hayang nyaho ku aing tidak tangan ka gogoblokna. Tapi kamana katelengesan si Wawalak teh. Namun urang kadari itu jeung dewek. Tapi si lain mau untuk bibilu naon-naon, saksian mah dewek. Bisi dewek ngajoprak di buruanana, tong kudu nuntut pikeun ngawaragadan dewek. Keur waragana mah top jual doma anu dewekna. Mitra harita. Aki Edeng nyarita kitu. Bener-bener gede hate giling pikir hayang ngawarah ka juragan marga. Eukeur mah eukeur tiba heula ijideun pisan ka juragan marga. Tina pasal di beteung Aki Edeng dinya nyeri, ayeuna aya di pasal nyiksa anu jadi anak sorangan. Atuh teu matak aneh kakeuheu jeung ka ijid anu baheula asa kahudang deui. Teu beda ti seuneu dina jero tumpukan huut ka koreh ruhai deui terus ka angin-angin. Harita Aki Edeng sajabana dicare ku Bimot teh. Mang Sapnan ge kasebut anakna nyarek malah aya piduaran anu ngomongkeun ka Aki Edeng tapi bata nurut mah san ngomongkeun ngomonganan. Tapi bata nurut mah kalah ka Malik ti pupun cereng bari ngorejat nangtung teu sirikna teteh nyerang. Bener nu jadi kolot menieueuh jejehan pisan ngadon rek ngalajur nafsu ngumar-amarah. Pada geus we da urang mah geus nepi ka paragat naon teh, teu tepi ka paragat nyawa. Ceuk Mang Sapnan ngarasa bingung. Pok muka telah ragu nyarita tapi teu wani tarik sabab sieun kadengieun ku Aki Edeng. Kumaha atuh akana Mang Sapnan sangka si Aki ulah katutuluyan. Kuring mah sok sieun si Aki jadi pesan we sedeng budak gandekna teh. Oh gandek-gandekna juragan marga kasebut jelema-jelema nu eueuh ras-rasan pisan. Keur mangge sakitu mah kawilang bagja teh terus dipahala. Atuh ngatumbang ge ngarasa bingung nyarekna ka Sirjang Ragud. Ceuk Mang Sapnan, koloyong Aki Edeng ka kamar rap make iket terus make celana pangsi hideung. Rap kana kampret bodas sanggeus rapih di kancingan ceg kana ruyung kabung. Anu nangoh dina palang dada luhureun lawang kamar. Telila kaluar deui ti kamarna bari ngahayukeun ka nu araya. Ayo we urang ini ayeuna meung peunggulang keneh. Cek Aki Edeng sedeng nu araya kabeh teu ngaromong. Kala silih reret malah aya nu melenguk kawasan bueuk meunang mabuk. Atuh Aki Edeng ti pupun cereng. Punya mah sia ngajaran dog wae. Sieun dititah jojo patutunggalan jeung Wawalak si Marga. Aing mah jaksa teh nyelirik minta dibantuan tarung dulu. Tapi minta dibarengan bisi aing ngajoprak panggodongkeun ku aing sararea. Narek ngajaran dog wae. Dipake kekeset ku si Marga. Rek nyembah kanu kitu ulas. Pokna deui meuni nafsu. Nu araya kapaksa tin kuniang narangtung. Ngarasa hariwang sok inggis para mitra. Aki Edeng malik nafsu kanu araya jut sararea tarurun. Terus ingit marengan Aki Edeng. Sedeng jalma nu sakitu lobana harita teh. Saurang ge lalemor eueuh anu marawa rokrak-rokrak acan. Ari Mang Sapnan teu indit sabab dicare ku pamajikanana ongkoh ka Karajagjag. Dur bedug magrib Aki Edeng jeung tatangana ka kara tepi ka sisi lembur.
kebenaran deket imah Juragan Marga aya saurang budak parawan urut adi beteungna Juragan Marga manehna gentak lumpat ngabejaan ka Juragan Marga samalah cacarita aya rampog daratang harita Juragan Marga keur genah galeuh diuk dina kursi goyang kuat kanggo rejat gentak kegeroan kasih haur jeung Siti Hul nu keur ngaropi di tukang nu harita gentak nyalampeurkeun ka tengah imah. Dewe keur naon Juragan Sepuh? Tanya Siti Hul bari ngareret ka budak parawan. Waduh, cilaka weh, mangkanying dewek boga duit ladang ngajual muning. Sok sing dirampok we dewek mah we. Juragan Marga rada gempeur. Sabab manehna boga duit ladang ngajual muning. Aya rampok gimana Juragan Sepuh? Siti Hul kageteun. Eta si Utri ngabejaan ka dewek, cenah pola bak kebon baku. Ayo tinggal abring ka dieu sama lagu sampai kasih Cirebon cenah we. Tayna kieu. Dewek rek nyebutkeun duit deket kana muning. Di mana itu warung sing hareupan gue lain? Kuduaan, lamun katinggalina nyurigakeun, tong make ditanya deui hanca we kuduaan. Bari gunakeun pangwaris di dewek. Rek sing hareupan. Ke di mana dewek geus nyebutkeun duit pasti dewek ka dieu deui. Cek Juragan Marga nu ambaris ning hareupan kariweuh ngadonitah di sing hareupan ku ganekna. Bus Juragan Marga ka kamar nyokot duit ladang ngajual muning, dibungkus ku lawon. Terila keluar ti kamar terus init jalan ka tukang menitu sirikna ti tatarajong. Sabab duit bisa aya nu ngarampas. Ka sabeleun da jadi nunungan teh lah. Hari lagu riweuhna nyereingkeun ka urang da eta budak kudunya. Cek Siti Hul ku kulutus. Lah keun wae tuh Hul. Bukan urang make daek jadi ganek manehna wayahna we kudu nurut urang mah. Cek si Haur sanggeus harita kitu gorowok ti luar aya nu gegero. Gegero Juragan Marga meni awong-awongan. Tayalian Aki Edeng dina waktu kaancikan ku hawa nafsu. Leungit tangtungan geus aki-aki teh meni alah batan ti budak ngora tos sorana tari. Marga, ayo geura keluar sia lasun. Montong ahekok wae digogobrok dulu. Sok geura ebrehkeun ka wanilai. Geura rereget jeung iga si Edeng ku sia dulu bangsat. Cek Aki Edeng meni ngagidir. Sedeng tatangana mah caricing ukur da silih reret jeung pada baturna. Nah surah aki-aki euy haur euy. Moanya rampok ngadon awong-awongan kitu ditah keluar ka dunungan urang. Nya ge rampok ke garong tong make ditah keluar segala mentak naon terus eungah ka imah. Cek Siti Hul rada heran. Wah rampok buah naon atuh Hul. Ngaceuing euy lamun aya awewe nu boga salaki di heureuyan dunungan urang. Nya kitu dunungan urang teh teu kaop ningali awewe nu tegep-tegep. Paduli teh boga salaki kumanehna mah hayo we di Koromeo. Cek Ki Haur teu nyangka yen anu awong-awongan di luar teh bapana nu tas diri sariksa kumanehna. Marga, rek keluar moal sia. Lamun teu keluar, jang dihancur sia gogobrok sia ku aing. Hayo keluar sia manusia jahanam. Cek Aki Edeng ngagegero deui. Dina basa-basana menikari hal matak ngahudangkeun pi amaraheun. Waduh sugan aki-aki gelo ngadon cecerokan di tempat batur. Cingna mah teh haur euy. Hayang dicagor bawa tokna sugan. Cek Siti Hul nafsu. Kojengka ngalengkah terus mukakeun panto. Ana brainya diburuan saurang aki-aki keur nyenyekel ruyung bari dipalencrong ku tatangana. Geni-geni aki-aki nu cicileuweungan teh euy. Aya naon ditah keluar ka dunungan dewek aki-aki nurus tunjung sia. Montong loba huntu silang sia Badawi. Hayo sila keluar nu ngaran si Marga deuleu. Dewek rek mang nebuskeun dua jalma nu tas disiksa ku badak si Marga. Geus bosen hirup andi ka teh aki-aki. Teu bubu ngadon cocorowokan di tempat batur deuleu. Rek lagi Fatimah tuh gampang dunungan dewek mah. Yo. Tapi tadi mah keuneulah jampaleun dewek. Cek Siti Hul bari jut turun tina golodong. Puguh we seuneu amara Aki Edeng tamah nguntab-nguntab. Ngaso heula para mitra ngaso heula ye. Samemeh diaradu ngaso heula saboros gede tanaga. Kumaha tu Aki Edeng harita para wargi. Aki Edeng tuluy nafsu. Lamun salupa kitu mah babalak si laing nu nyiksa ku warga dewek teh meureun ha. Memang dewek nu nyiksa malindungan dewek rek naon adika. Tema Siti Hul bari ngajegan ulak cangkeng samalah bedogna geus digilirkeun ka hareup. Puguh tatangga Aki Edeng eueuh nu teu salempangeun sabab ningali dua jalma sakitu jarongkung gedena jeung dina rupana perenges matak pikasieun. Oh, jadi nu kieu ules nu nyiksa anak dewek. Turun sia bangsat. Hayo urang ngadupak palihat-lihat kulit yang aing sia lasun. Cek Aki Edeng nantang harita teh para mitra.
puguh keur Kitihu tong broning aya nu nangcang atawa aya nu kukubuk ngajak tarung teu kitu ge keur manehna mah geus jadi ada tukang telenges teu beda ti sato digagalak mending ngadak-ngadak muringas. Heab sina amarahna kontan ngaheab ngan celeng we luncat tina golodong kaluar dibarengan ku ngaluarkeun sora meni rentag. Kiagi bangga waras ya. Pokna bari celeng jeung kitu teh Kitihu mila nyerang ngabistelkeun peureub keker jeung badag di lelempeng kana beungeut Aki Edeng. Puguh tatangga Aki Edeng nyaraksian kabeh ngalalenyap mangpaurkeun bari ceuk timuruna. Tada teuing dempakna beungeut Aki Edeng. Tapi kapaur eta ngadak-ngadak sirna sabab Aki Edeng nyage kasebut aki-aki teu eleh rikat manehna gentak ngadoyongkeun awak geblos gempuran peureub Sitihul ngageblos. Nyamos ukur mapag angin. Kilak Kitihul malik nu maksudna mah rek nyusul tepus ngan orok kaya Aki Edeng leuwih kesit marengan doyongna awak siku kenca teu antepan ngabadug kana tulang iga. Jadi jeug Kitihul rada ngajauh di jeug kagigir. Keur kitu Aki Edeng luncat ka beulah katuhu seak teng solonton Kitihul nyolonton meh-mehan tarangna rek neungar tangkal jambu. Puguh we Kitihul beuki panas jeung ngarasa era kudu nyaksian kilak malik breh katingal Aki Edeng keur sayagi. Mere pasangan siga nu ngahaja nunggu deui panarajang tinu jadi lawan. Udah ngajar si Aki-Aki lebokun jadelo. Rasakeun ieu. Saberut Sitihul nyeredeg deui bari ngabantingkeun peureub di gigir. Rek ngahanca sirah. Lep Aki Edeng ngalelepkeun sirahna geblos serangan Kitihul geus 3 kali gagal. Samalah awak narada murilit. Saberut Aki Edeng malas ngirimkeun jurus anu rek ngahanca tulang iga. Ngan orok kaya ku waktu ieu Kitihul teu kapalingan reret. Peleh rikat gentak ngarengkog micin pibahyaeun. Atuh Aki Edeng nyolonton sabab gempuran jurusna nyamos. Seak cebrod Kitihul ku waktu ieu hasil ngabanting punuk Aki Edeng ku pigeulang leungeun kenca. Bru Aki Edeng daek teu daek munggaran rubuh nangkuban. Puguh Kitihul meuni asa suka manehna nicak ka punuk Aki Edeng bari seuri ngagagak. Sok sia geura oja si Aki-Aki congcorang urus. Geura keterukeun ilmu panemu pajampe pamake sia. Tak-tak ya geus nyedak ka Aki-Aki montok sok ngawani-wani maneh deuleu. Geus bosen hirup mamatak naon ngaracun sorangan atuh sia. Ulah yang di kojoran batur badina ge. Pek geura cipta heula lawang neraka pijambeun ilaing. Cek Kitihul bari serepet ngalugas bedog. Nu maksud narek maragatkeun nyawa Aki Edeng. Atuh nu nyaraksian pada malunur ngarasa paur ku kaayaan Aki Edeng. Cek timuruna sararea pasti Aki Edeng paragat nyawana. Tapi timuruna nyaraksian nyalahan. Harita Aki Edeng ngawatek kana ajian belut putih. Nu teu karasa ku suku Sitihul awak Aki Edeng ngagulusur ka tukang. Korejat cengkat bari ngarawel ruyung nu ngagoler sisi pager. Hei iblis sayo ye. Dewek mah aya di tukang dulu. Cek Aki Edeng kilak Kitihul ngalieu. Ari malik ai beledag tarangna di papa guruyung. Waduh. Kitihul para mitra ngaguak bari ngajari jeung ka tukang. Sedeng leungin katuhu nu keur dipake nyekel bedog radang lopes. Puguh keur Aki Edeng ngarasa beuki manggih kasempetan. Ruyung nyusul tepus ngahancap pigeulang leungeun anu jadi lawan. Bedetak aduh calos ya. Kitihul ngaguak tarik. Bedogna murag leungeun ngerejet asa potong da puguh dibanting ku ruyung satakar kebek. Awak Kitihul kuat kamuter. Tapi sakitu mah kawilang tahan keneh teu kungsi namru. Malah malikan rek ngabanting sirah Aki Edeng. Hiu lep harita para mitra. Aki Edeng tambah cingceung gentak ngareuneu. Breh kabireungeun harita keneh suku Sitihul nyolodor sabeulah ka hareup. Nu sabeulah deui rada marius. Teu kareret para mitra ruyung ketabung nyasar ti handap. Beletak. Kitihul ngaguak bari ngajerete. Teu beda ti kuda ngajol rek kabur. Bru Kitihul ku waktu ieu rubuh tulang bincurangna potong. Atuh Ki Haur anu keur ngajega dina golodong gentak muru bari ngalugas bedogna kalawan teu tata pasini deui bedog di mati gigi rek nunggal jangga punuk Aki Edeng nu keur nongongan para wargi sadaya harita teh. Para mitra anu mulia, untung harita miin kapiin cuna Aki Edeng awaseun nu jadi akina aya dina pibahyaeun. Gentak miin ngabejaan sorana tarik bari hate lelenyepan. Ki, awas ti tukang. Pokna kabeneran Aki Edeng ngareungeut kana sora incuna. Gentak ngaliek sedang pibahyaeun geus nampu. Bedog Ki Haur sakitu segeutna nyebu. Kilak Aki Edeng rikat ngadoyongkeun awak bareng jeung kitu ruyung teu antepan. Dipake nadah bedog ti pihak lawan seak beletak ruyung jeung bedog diadu. Sigana para mitra lamun jeung bedog lima pasti kana ngaburicak bijil kembang seuneu.
koleweng bedog Ki Haur ngoleweng. Kitu deh ruyung kawung Aki Edeng ngoleweng kabelah kenca. Sabab duanana pada rosa ngabantingkeun anelanana. Hiu cebrot cari jeug Aki Edeng ku waktu ieu. Kapalingan reret sirahna kabentur ku peureub kenca. Tuluy jajari jegan. Keur kitu dampa suku Ki Haur ngajejak ti gigir. Deg dayagdag kedebut Aki Edeng labuh nang karak bengkang. Tapi ruyung nama pageuh teu daek murag. Ki Haur tambah garang manehna gentak luncat murudai Aki Edeng nu masih keneh nang karak bengkang. Bari bedogna diheumatkeun rek narok tarang bareng jeung kitu, Ki Haur ngagorowok nyentarkeun hate. Modal siaga 3 kilo. Korentel plak seseukeut bedog hasil meuni nenggel pisan. Tapi hasil lain kada tarang Aki Edeng, hasil ukur narok taneuh korejat Aki Edeng kesit ngorejat kalawan teu loba micin waktu ruyungna diemat ti tukang. Hiu bedatak. Wat Ki Haur ngoreceak para mitra awakna melenting. Bibir nyengir sira asa bejad. Keur kitu teu dibere kasempatan pisan leungeun Ki Haur dihanca di kuruyung. Peletak. Garabag Ki Haur gagarabagan. Hiu peletak. Aduh. Ki Haur ngagoak rumpuyuk rubuh sabab bincurang duanana dihanca kuruyung. Dina kituna Aki Edeng kawilang garang. Jadi lawan geus teu bisa cengkat bari keur tinggararung teh dibanting sirahna kuruyung. Cergetih tina sirah Ki Haur. Jeung Kitihul ngacereb duanana rarubuh para mitra bruk rarubuh. Kitihul teu bisa budi deui terus nyuk seruk gegerungan. Ki Haur kawilang kuat sanajan sirah geus baloboran ku getih bincurang kabeunangan ge masih keneh kaduga cengkat kilek malik bari suku nu kencang ngajejak dada Aki Edeng. Dayagdag Aki Edeng ngadayagdag. Keur kitu disusul tepus beungeut Aki Edeng dibanting ku pigeulang leungeun kenca. Cungkel Aki Edeng daek teu daek ngajungkel nang karak bengkang. Da pugu dibanting satakerna bari keur ngadayagdag. Dina tibaweutna teh meuni siga nangka asak ragrag tina tangkalna. Celeng harita Ki Haur luncat rek muru deui bari bedogna diheumatkeun. Hiu trak seseukeut bedog ditadah kuruyung. Nepi ka ruyung donglak, gorentel Aki Edeng ngagorentel ka gigir siga peusing. Korejat nangtung hiu bedog Ki Haur ngolebat ti gigir rek nunggal jangga. Lep Aki Edeng ngalalapkeun sirah miceun ti bahyaeun. Atuh bedog Ki Haur nyamos. Mengukur nyabet gelebugna angin. Sakicep kabireung ku Aki Edeng ke kemplong Ki Haur molongpong. Kalawan teu tatapa sindiri Aki Edeng ngirimkeun jurus ti gigir. Deg cari jeug Ki Haur ngajari jeug. Keur kitu diimpah cangkengna kuruyung. Hiu cebrot. Aduh. Ki Haur ngagoak bari awakna melenting. Siga nu berat ka tukang peletak sirah Ki Haur dipino para mitra. Geus kitu mah bruk harita Ki Haur teh rubuh tunyangeun Kitihul. Nepi ka teu bisa cengkat-cengkat acan gegerungan bari guyang getih anu ngocor tina sirah. Geus sidik Kitihul jeung Ki Haur teu budi gorowok saurang lalaki tatangga Aki Edeng surak ngarasa bunga dume Aki Edeng unggul. Horse hidup Aki Edeng hidup. Hidup Aki Edeng hidup. Aki Edeng unggul. Tema loban ngageder meniting alaceug. Samala Aki Edeng harita pada marangku kutiluan tina bakating ku bunga. Cek pikirna masyarakat pasti bakal tenang sabab jalma nu sok teu leungeus kabatur kasorang tarung jeung Aki Edeng. Sanggeus Aki Edeng diarecageun gidig Aki Edeng leumpang terus bungah ka imah Juragan Marga bari awong-awongan deui siga nu panasaran hayang adu hareupan jeung Juragan Marga. Marga kaluar sia bangsat mondong dina kembae deuleu sok rerejet ieu naga dewek teu kitu sia geura tulung aja ganyek-ganyek di lain deuleu. Cik Aki Edeng bari asup ka kamar Juragan Marga tapi waleh ditempuan ka kolong ranyange eueuh. Geus kitu sirilik Aki Edeng ka dapur jeung kacai nempuan Juragan Marga. Da pugu jelema geus ngejati tadi keneh sanajan haben di teteangan ge waleh teu kapanggih. Kidig Aki Edeng para mitra keluar deui terus bebeja ka tatangana nu keur ngagibung di luar. Woi wabalak si Marga teh teuing mabur ka mana tah si wabalak haram jadol teh. Namurang barali ka ieu mah. Sawa bisi kaburu poe teuing ongkol di jalan hadi. Aki Edeng ngajakan balik. Bering sararea baralik bari mawa hate nu bunga. Sabab Aki Edeng bisa ngaragrakeun dua ruruntuk jawara. Kayalian iwati Ki Haur jeung Kitihul minangka tanggalanana Juragan Marga. Para mitra kaum dangu, urang malikan kaayaan Juragan Marga. Dina peuting harita manehna teu waniun balik siga nu geus ngarasa boga rasa pasti ganek-ganekna kasoran. Ongkohan Juragan Marga balik teh ngarasa melangku duit. Harita teh para mitra sadaya anu masih kena digegemol ku samping sarung nyedek ka peutingnakeun anu kira-kira pukul 10
Sabuderna patempatan geus simpe komo tempat nu jauh kalembur jabat caraneom ku tatangkalan mah. Rajin bulan geus bijil ge can pati bengras sabab kahalangan ku Mega. Hai. Nah kamarana si Dihul jeung si Haur cenah. Wae nyusul ka dieu si Badul teh. Kira aku cilakaon aman mah. Sebaik geus gede kapercayaan ka manehna teh kasebut jelema anu cukup ku ilmu masagi ku pangarti. Kata mah wawanena cukup deui. Jeung kumaha perkara ieu duit. Hari di ruang sok sieun kurinyo. Hari dibawa deui ka imah sok sieun aya anu ngarebut di jalan. Makaning duit lain seutik-seutik kita kana 300.000 na. Sadari nama diingkeun-ingkeun sodenan nyata keur sayagian waragan kawin ka Mas Malati. Tapi ngadenge beja Malati dirawatan ku si Sarpan cenah. Oh, dipikir-pikir masalah aing ngadoni dah nyiksa si Sarpan. Kasih Dewo jeung si Haur. Padahal Allah heula si Sarpan kalawan dibere duit 10.000. Walung daekeun ngarah Malati bisa disaringkeun ka aing. Tapi keun bae deh, geus sae mah da. Keun isukan aing rek ngadatangan si Sarpan bari rek ngabibita ku duit nu sakilobana. Da sabira aku atuh. Oh Malati, teu haripet ditemukan duit mah. Pokoknya saja mana nu teu butuh ku duit. Mana ieu mah kumaha betaeun aing ari geus kieu. Moal deui ngajejentul we di dieu bari maramkeun ka leungit. Nunggu-nunggu si Dewo si Haur wae ka dieu deui. Kitu cek gerentes hate Juragan Marga ngarasa bingung pilakueun. Waktu Juragan Marga keur hulang-hulang, mikiran pilakueun gorobas cenah kadenge sora nu gogorobasan. Bari can katingali jirimna. Puguh hate Juragan Marga gegebegan sok sieun rampok atawa sato galak. Sabab patempatan nu sakitu geumanana katamah nyedek ka peuting. Meni jempling sedeng sasatoan anu biasa liar ti peuting. Geus mimiti loba anu disarada. Bancet jeung bangkong geus rarat. Recet ciang-ciang meni beger. Kalan-kalan kadenge sora manuk sirit uncuing anu ngageli. Heuleut sawatara menik anjing ganggogog hawar-hawar. Dah. Anjing ngagogog aya mah si Dewo jeung si Haur kitu nyusul ka dieu. Syukurlah lamun nyarusul mah aya batur pikeun balik ka imah aing teh. Juragan Marga ngagereneng deui boga timuru ka ganek-ganekna nyarusul. Padahal ganek-ganekna mah teu bisa walakaya keur tinggareru ngararasakeun ka nyeri. Tas jojo patutunggalan jeung Aki Edeng. Beuki lila sora anjing ngagogog asa beuki deukeut cungung babaung muni lambat. Muraikeun simpena peuting. Puriding bulu punduk Juragan Marga ngadak-ngadak puburidingan. Rai harita para mitra sadaya karasa keung. Bunga denge sora anjing babaung lebakeunana. Red Juragan Marga ngareret ka belah kaler. Red ka belah kidul tuluy tatanggahan sabab siraheunana aya nu ngagarapak. Si horeng lalai nyamrancau. Red ka belah kidul ana breh katingali. Aya saurang awewe keur leumpang ka kalerkeun bari kareungeuk ku Juragan Marga. Sada ceurik inghak-inghakan. Ku sakedapan Juragan Marga marasa kaget campur sieun. Aya awewe kekelemetan sorangan tur kaayaan ti peuting. Beuki lila beuki deukeut ana disidik-sidik ku Juragan Marga. Si horeng Nyimas Malati. Atuh Juragan Marga ngaranjung ngareng harita Nyimas Malati ngarandeg. Sarta nanya si ganusieun. Saha anjeun teh? Manusia biasa atawa jurig? Lamun manusia saha anjeun teh jeung urang mana ka naon? Maksudna jeung tujuan amegat jajalaneun. Lamun jurig atawa dedemit ulah hiri dengki, ulah jainil kaniaya, ulah ngaganggu ka kaula, sia-sia aing-aing, geus lain-lainna deui. Da kaula ge moal ngaganggu ka anjeun. Sok geura nyingkah ka ditu, geura balik ka ditu ka tempat anjeun anu maranti. Cek Nyimas Malati bari rada pupurungkutan pok Juragan Marga nemalan. Hehehe. Lain jurig lain ririwa, api ieu mah. Ieu mah jelema sabalikna. Aduh, didinya saha na jurig teh cai? Ririwa ti reuma. Lamun didinya jelema nyebutkeun ngaran. Pok Juragan Marga malik tumanya. Kuring jelema ngaran kuring manuna lama sapopoe Malati. Tema Nyimas Malati meni jelas. Bener anjeun ngaran Malati. Juragan Marga cangcaya bari nyidik-nyidik kana beungeut sabab kasinaran ku cahaya bulan remeng-remeng. Nya kuring mangaran Malati sabalikna anjeun saha? Lamun nya jelema mah sadaya kuring. Waduh. Nyimas. Tas di mana tujuh nu geulis? Ngadon kekelematan sorangan di tempat nu kieu. Api teh katalah Marga teh geulis. Kitu cek Juragan Marga harita leuleuy. Ya Allah, aku tanpa Marga. Nuhun teuing pati asa patepang sareng abdi. Saya tosna abdi teh bade wangsul ka bapa wireh kamari abdi ngejati bumi. Sote sanes teu suka. Sanes teu ridho bade dipihara ku bapa. Mun bongan bapa kasar ka abdi, dobo mitu kasar matangtos abdi ge sumerah nganteur kana kapalai bapa. Cek Nyimas Malati.
Puguh we hati juragan marga meninggal lenyap. Bunga nutaya papadana cek pikirna pasti ayeuna mah Nyimas Malati sadar kojengkang juragan marga ngadeukeutan. Bok nyari talirih nada-nadana mangolo. Aduh Nyimas, hapunten we atuh cenah api teh geulis. Rumah sapi geus nyieun kasasaran. Kitu sotelna rek kian tapi teh rek nyiksa. Ngan api teh geus teu kuat nahan nafsu, kasuka dia bener-bener api teh cinta ka Nyimas. Ku kituna sakali api minta dihampura. Kuno geulis teh sami-sami abdi kedah dihapunten ku bapa rumaos abdi tos lancang ka bapa. Tema Nyimas Malati luktung ku semunu sedih. Jadi kumaha tuh Nyimas maksudnya? Teu kumaha upami api leres-leres mami cinta ka abdi mangga we. Abdi ridho ngarencangan api salalamina. Tema Nyimas Malati make nyebut api sagala belang hate juragan marga ngadak-ngadak bunga nu eueuh papadana. Lir kagunturan madu kaurugan menyan putih. Kahariwang kasieun nu tadi ngadadak leungit sirna kaganti ku kabunga. Ku ngadengena jawaban ti Nyimas Malati sabab eta pisan nu dipiharep ku juragan marga oge. Demi Allah, Bapak suka lahir batin ka Nyimas kalawan api janji moal rek disaruakeun jeung awewe nu sejen. Estu Nyimas mah rek dijieun jimat pupu janing ati ku api. Kumaha atuh ayeuna maksud Nyimas? Nah rek ka bapa heula atawa rek terus balik ka ieu ka ieu. Naon teh ka mana kitu maksudna ka mama heula atawa rek ka abi heula? Lamun rek terus balik nam ku abi dijajabkeun kalawan abi rek terus terang ka mama. Atuh rek ka api heula teu naon-naon malah maka sia bungahna lamun ayeuna Nyimas ka api heula. Kajeun isukan balik. Bari sakalian urang barang beli heula pikeun sajoleun kitu. Tah teu langkung api we bade dicana ka bumi mangga, bade dicana ka rorompok mangga. Lamun kitu mah geus atuh urang ka imah api heula nya. Mangga nang wayahna abdi sasarengan bade ngabantun heula anggean dipun bibi. Oh nya di mana kitu bibi Nyimas teh? Di ditu di Paliwetan. Teu jauh di dieu. Teu moal aya 200 meter mah. Ayo atuh, kemana jalannya? Kadieu kagirang supados caket. Cek Nyimas Malati barikek nyekelan kana leungeun. Ngan teu ngaleng we atuh juragan marga menikawas budak bujang. Mangkat beger make rada ngeleper sagala. Dumeh dicekelan ku nu geulis tur anu dipikahayang ti baheula. Kira-kira 10 meter jauhna ti tempat nu tadi cungung anjing babaung deukeut naker. Nyimas Malati ngarogo malah nyekelanana asa beuki page. Aya naon Nyimas? Nyireuwas abdi manguping anjing babaung tapi kun bahaya anjing babaung Nyimas ya biasana. Panjana abi mangrogo teh. Ayeuna rek jahat, boro abi teh taki-taki ning hadeupan. Cek juragan marga para mitra sadaya keueuh gede kawani. Padahal manehna ge ngadenge sora anjing babaung rai-raian keueuh. Nya atuh aitas nyarita kitu cirihil aya sora awewe seuri cicirihilan. Disambung ku sora barudak ting cerewet, ting jererit siga barudak keur hareureui. Sedang anjing masih kene babaung malah ayeuna masih siga pate malanjeng baturna. Saya nu seureurian Nyimas. Eta sada sora barudak ting cerewet. Di mana nya? Juragan marga kaget jeung ngarasa keueung. Api masok sadangudanguna moalnya di nu kieu aya jalmi gumujeng. Eta mah dadanguan we panginten pi abdi mah berkat teu nguping naon-naon ari sanes nguping sora bangkong mah. Da geuning mari rame kitu bangkong di sarada meuni kangkengkong. Bila aku teu kareungeun Mas. Sakitu meuni jelasna. Kareungeun sing sini. Ku Nyimas. Ayeuna make jeung jeritan sagala jeung aya nu ceurik ngabangingi. Juragan marga beuki teu puguh rarasaan. Ini aya kuborangan naker api mah nya sapertos murang kali alit wae. Atuh nyetelkeun radio panginten eta mah tawatib. Moal nya anu nyetelkeun radio tawatib koyak kieu Nyimas. Ongkohan jauh ka lemur di dieu teh. Urang balik we Nyimas lah. Dan kali itu ka budak kulon. Keureun nyokot pakaian di bibi mah isukan deui jeung abi diajar. Cek juragan marga teu wanieun kebat. Mangga we api bade muli nyalira mawios abdi mah nyalira we ngabantun heula anggean. Teu kitu antosana tuh di dieu. Cek Nyimas Malati. Asa debu aduh api balik deui sorangan mah. Lain abi teh ludeung tapi melangkah Nyimas sok sieun kumaha onam. Nami atuh barang jeung abi. Ngan jauh kene di dieuna. Caket kantun mudun da upami teu kahalangan ku kebon awi mah. Katingal ti dieu bumina pun bibi. Tema Nyimas Malati. Geus kitu mah lewas arinit deui sedeng juragan marga. Sajeroning keur lempang bari ngaleng Nyimas Malati gawena rarat-reret ka sisi kagigir. Sakapeung ngalieukan ka tukang sabab rarasaan manehna mah aya nu nuturkeun. Sanggeus beak nyorang pupudunan breh katingali ku juragan marga. Aya imah hiji-hijina
Di luar lampu lantera ngagantung dina panyaweran, buruanana menila lening. Sakuriling pinuh putangkal kekembangan keur meujeuh namangkak ligar. Komo lamun seuk ti beurang moal teu matak betah temenan, cacak katingali ti peuting oge meuni matak raresi. Ieu imah bibi Nyimas teh. Nuhun. Geuning meuni raresi kieu Nyimas ngan hanya kalwe nengang gaya pisan tetangganya. Teh sote da dicaket teh bumi pun bibi kapali kaler sareng kapali kulon mah rempeg bumi wungkul. Tu tinggal di pali kulon rajek bumi sareng caraang kulantera pi. Uluh. Nya mah rempeg kidunya. Panjen abi mah deui imah ieu teh. Lembur naon ngaranna Nyimas? Cek Juragan Marga bari ngareret ka belah kulon. Katingali loba imah. Nah apih can meangkat ka dieu kitu? Ya deui ngabih ka dieu Nyimas. Nyawa ayeuna dibawa ku Nyimas lembur naon cenah ieu Nyimas? Kapan nu disebat lembur babakan pasaran? Ah, Nyimas mah di mana ya lembur babakan pasaran? Atuh pasaran mah apalagi nu ngagotong nu maot atuh. Cek Juragan Marga rada muringis. Sanes babakan pasaran nu dibagi nu maksad teh babakan pasaran. Cek Nyimas Malati bari ngagelenyuh. Oh, mah panyana bawa teh nya babakan pasaran. Dungan tuh Nyimas ka jero heula ka ditu. Kenapa ngadaguan di dieu bari nis? Cek Juragan Marga bari ngaraneg hareupeun hiji imah. Kalacat Malati unggah tuluy ka ketrok. Ari Juragan Marga gawena mencerong kana bitis Nyimas Malati. Katingali nemis semu koneng jeung limit. Teh sakumaha lila harita teh para mitra. Berai atuh panto muka kalawan ti jero aya nu ngelol. Saurang awewe tengah tubuh sarta nanya ka Nyimas Malati. Geuning Nyimas kakara balik, ari itu saha nu ngajanteng di luar Nyimas? Tanya eta awewe nu diaku bibi ku Nyimas Malati. Pih Marga binu palayeun ka abdi teh ya. Tema Nyimas Malati rada ngaharewos harita teh. Sakedapan eta awewe tengah tubuh nu disebut ku bibi ku Nyimas Malati teh. Katelah nama Ibu Supiah gawena mureleng merong kana beungeut Juragan Marga anu keur ngajengjen hareupeun lawang. Atuh kitu di Juragan Marga molohok kawas mata simeuteun. Gereneng Juragan Marga ngagerneng jero dadana. Naon cenah jelema teh lain bulu-bulu ngaku kadatangan ku aing anggur merong wae. Nah sa babuheun kitu ka aing. Da aing mah sanyar pinang jeung awewe ieu teh. Kitu gerentes Juragan Marga ngarasa kaget. Campur sieun dume dipencerong beungeut ku Ibu Supiah. Geus kitu serenge Ibu Supiah sareng sereh ngamah pikageteun keur Juragan Marga. Nepi ka Juragan Marga aya pikiran rek lumpat. Ngan kabong roy ku Nyimas Malati nu katingalina asa beuki geulis bae. Lila-lila cileukeut Ibu Supiah seuri menisi ganu ngeunah ceuceuleukeutekan bari sirah lalagedayan ka tukang. Ide, aduh, dedeng baru tinggi teh. Numi kahayang kasih nyai teh ya. Geuning kasep. Hanya kawe geus cetukui siga-siga da moal lila mere warisan ka nyai teh. Ibu Supiah terus-terusan seuri. Akhirna ngahihih matak pikasieun. Lamun geus teh mah asa ngadenge seurina kuntilanak atawa jurig anu bijil tina kuburan. Puringkak bulu punduk Juragan Marga ngadak-ngadak pupuringkakan. Terus unur-unuran rek lumpat ngan teu kungsi ngabelenyeng sabab Nyimas Malati siga nu surti gancang nyamperkeun ceg nyeklan kana leungeun Juragan Marga sarta harita teh siga nu ngolo-ngolo. Mangga kalebet atuh pi bili tiris. Kayak di lebat mah satu acana kulem sareng abdi ngaleuteula cai kopi haneut. Tong isin-isin pi ari leres mah api misuka ka abdi. Pan bibi gumujeng sote sanes ngagumujengkeun api nanging anjeunna mah bakating kubinga pi. Nyimas Malati tuluy ngaleng. Tapi Juragan Marga merod ngerasa sieun ku Ibu Supiah nu masih keneh sarangah serenge. Oh Nyimas saenya mah urang kadorompok edog di dieu atuh nya. Cek Juragan Marga nyarita rada ngageter sabab kadorong ku kasieun. Kunaon ping anggot teu kersa dibantun ka dieu nah ngarosina wireh dirompok matak pika isineun. Oh sanes kitu Mas nanging Juragan Marga nyarita beuki teu tatag. Api masuk nu sanes-sanes wae nya. Engko tadi kersa dibantun ka rompok kalayan nyaurkeun kangen ka abdi. Arina tos dugi teu kersa lebet-lebet acan. Mangari api ludeung mah mulih nyalira ka bumi mangkaning sakieu parantos wongina. Tos daya jalmi pisan. Cek Nyimas Malati setengah ngahalangan. Bari rada nyingsieunan keur kitu cungungung anjing babaung deukeut naker. Sorana melewung muraikeun simpena peuting di wuwuh sora sasato anu biasa liar ti peuting asa rame di sarada. Manuk sirit uncuy ngagelik di sada siraheun Juragan Marga. Dina tangkal juar atuh bulu punuk Juragan Marga. Asa beuki pupuridingan ka keueung jeung kasieun teu katurungan. Komo ngadenge sora manuk legug mah
begitu puguh rarasaan. Suku Juragan Marga ngeleper kitu dileungeun anu keur dipake nyekelan bungkusan duit ngeleper kawas nu lilinieun akhir nama kapaksa Juragan Marga nurut kana pangajak Nyimas Malati bus ka imah sanggeus di jero kalawan geus diuk dina kursi jok. Juragan Marga ngarasa kaget ningali kaayaan di jero imah meuni agreng pinuh ku paparabotan nu araranti lomari jeung meja katut kursi dialukir dihandapna di amparan ku bludru warna hejo meuni bayul bud ditincakna ge meuni empuk ari Ibu Supiah harita ngaleos ka tukang siga nu ngaraskeun kanu rek sosonongan. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso. Bade ngalit naon pi? Bade kopi atau bade kopi susu? Nyimas Malati nawaran cai bari nangkep kana awak Juragan Marga. Samalah arokna rada disingsatkeun siga nu ngabibita. Nu ningali ping-ping meuni ngagelempong bodas satu Juragan Marga. Nu tadina dirobeda ku kasieun jeung kakeueung teh katebus ku ningali rupa Nyimas Malati asa beuki geulis. Ari katamah-tamah ningali ping-ping sakitu bersihna matak pikabitaeun. Ya tilanggung geus we lah. Naon jeung pasiannya pokona abdi mah. Tema Juragan Marga geus rada teger. Si kopi we nya ke palai susu murni mas kedap deui nya. Uningan susu murni pi. Naon susu murni teh kitu? Juragan Marga can ngartieun. Nya ge kasebut geus aki-aki. Piraku teu ngartos susu murni teh pata. Ieu susu murni teh. Ceuk Nyimas Malati bari ngarampa kana harigu anu keur mejeungna maronclot serengeh Juragan Marga. Ku waktu ieu make daek seuri sagala para mitra. Sok atuh Juragan Marga meniku merot. Ari dituduhan harigu mah sigana teh geus kekejot we hayang ngarontok. Tong ayeuna engke we dilebet ayeuna mah ngaleut kopi heula nya. Nyimas Malati tuluy ngaleos ka tukang nu maksudna rek nyician cai kopi keur nyuguhan Juragan Marga. Sedang Ibu Supiah teu temong deui duka geus sare duka keur aya di tukang. Harita sajeroning Nyimas Malati ngaleos teh Juragan Marga. Gawe nararat reret siga keur ngitenan kaayaan di jero imah gerendeng nyarita jero dadana. Aya nyan teh sangka di jero meuni ada gereng kieu imah teh. Lomari jeung meja meuni alus kieu diukir. Jaba ieu dihanap di amparan ku ala ketip buludru. Meuni empuk kieu jeung caraang di ku listrik. Nah, atuh ditinggali di luar mah meuni eueuh pika bataheun malah pika sieunun. Aduh. Itu ranjang make kulamu jeung kasur make spray saten hejo. Listrik semu bulau, waduh, nah ieu madak pika bataheun keur. Geus moal henteu ya awakna Nyimas Malati ngagelempong teh mah nyoy-nyoyan katojo ku listrik semu bulau. Ya ati aing meuni geus deg-degan kieu, komo lamun geus barang sare. Beuh. Biga aing ningali kulit ping-ping, meuni geus teu bubuh rarasaan. Aduh. Puas aing ge pati-pati duit aing ayeuna dibawa ladang ngajual muni ge. Teu panasaran geus dilaksanakeun ka Nyimas Malati mah. Kawasnya aing lah moal paeh molotot aing ye. Kerenengna hate Juragan Marga ngadon ngabawa sorangan. Keur kitu ujug-ujug brai panto anu kaluar muka ku sorangan bareng jeung disadana anjing babaung. Puguh sasat Juragan Marga keur satengah ngalamun ngadenge anjing babaung bari panto muka ku maneh. Reuasna lain dikira ampir-ampiran rek ngabertek lumpat nyampeurkeun ka Nyimas Malati kur nyician cai kopi. Ngan hade Nyimas Malati norojol bari mawa cai kopi kana cangkir beling di bakian samalah jeung kopieunana kana piring harita teh para mitra. Aduh ngarepotkeun we nya eusnya. Juragan Marga marah mai deui malah make jeung alangah elengeh kawas nu gumasep. Ngarepotkeun naon pi ngaleut ge teu aya lalabuhna. Nu sae di dieu mah abong kena tebih ka warung mang atuh api nyangakeun. Cek Nyimas Malati bari ku ayeuna mah diuk misah kursi pahareup-hareup. Mangga is mangga. Jadi atuh calikna monyan bihan. Komo tabih malah cacakan kahalangan ku meja ge kedah calik ngarenengnya. Nyimas Malati nguniang deui nangtung tuluy diuk pindah ngareneng jeung Juragan Marga ragamang Juragan Marga nyekelan ka ratu urang Nyimas Malati. Waduh. Meuni sae kieu acuk teh nya eusnya. Cek Juragan Marga pura-pura ngarampak rok sadaya. Padahal hayang ngarampak ping-ping. Sae kumaha pi ieu mah rok nira sareng teu raoseun lah diangonna oge pasar ridu. Emang hoyong digentos heula pi nya. Nyimas Malati ngorejat deui nangtung tuluy ngoloyong ka kamar
Samalah pantok kamar rada ditutupkeun sabab rek ngaganti pakaian. Nutukeun silila berai pantok kamar muka barang direret ku Juragan Marga lenyap hate Juragan Marga kontang ngalenyap. Panun mencerong mata simeuteun cileumit kawas budak jantung. Sabab ningali Nyimas Malati ukur make rok rangkepan. Korolok cenah tina-ti koro Juragan Marga disadang ngorolok. Bareng jeung turu naek nagonok laki. Harita Nyimas Malati siga nu ngahaja ngabibita Juragan Marga. Ngadon ngajanteng dina lawang kamar bari ngagelenyu imut. Panon semu ceuleuyeu atuh tuur Juragan Marga beuki ngeleper. Cumungung anjing babaung deui samalah kadenge ku Juragan Marga asa tukang geuning. Aduh, is. Nah, jadi masuk pisan anjing babaungnya. Abi masuk ka deung aing nguping anjing babaung teh asa dileuweung. Cek Juragan Marga bari ngalieukkan ka tukang. Ngali atuh ka dieu kalebet pi. Ari ke ngaraos keung mah bari sakantenan cai sareng leuteunana di cana ka dieu. Nyimas Malati nitah ka kamar. Puguh sasat eta pisan nu dipiharep oge. Kari-kari ayeuna dititah ka kamar bungahna teh eueuh babandinganana. Meuni asa ditombok congcot cenah para mitra. Namun ceuk paribasana lir kagunturan madu ka urugan menyan putih. Gancang Juragan Marga ka kamar bari mawa cai kopi jeung kueh dina piring. Sok dituna dina meja leutik. Kojengkang nutupkeun pantok kamar samalah diselotkeun. Barang malik breh Nyimas Malati nyampak geus ngedeng ngajepat nang karak bengkang. Kojengkang Juragan Marga ngalengtah kalawan teu kungsi dititah deui. Maneh nang udaran jas, baju jas jeung kameja tuluy dikaitkeun dina kapstok. Gek diuk di dieu Nyimas Malati nu keur ngedeng. Hate Juragan Marga beuki deg-degan. Nafsuna geus nerejel ampir-ampiran teu katahan. Pok Juragan Marga sorana haros-hos siga nutas udang gering. Juragan Marga haritananya, "Hareudang is?" Mawi tengah ngacuk ya hareudang. Panyandan api we, horeng geus ge hareudangnya. Baru mana tulis linganya? Uyuh canggih ongko bohlamna ge mah. Ieu pi bohlamna ge mung 5 watt sareng warna bulao di dieu atuh caina ari bade kula mah pi. Ai muhunya. Ari kang geus manya tuh. Juragan Marga beuki adab. Parantos abdi mah tadi dileueut ngaleueut teh. Mah atuh api we ngaleueut sakantenan kuehna dituang pi jalaran kayak ngadamel tadi. Tema Nyimas Malati. Cek Juragan Marga nyokot kue sakeuleut tuluy di dahar. Suruput nguyup cai kopi haneut keneh meuni bangun anu ngeunah. Geus wareg kopi magoloyoh Juragan Marga ngedeng. Ngareneng jeung Nyimas Malati teu dilak-dilak Juragan Marga sarena malik pahareup-hareup jeung Nyimas Malati. Harita ngeukepan Nyimas Malati. Teu kungsi memenitan panon Juragan Marga geus mimiti ceuleuyeut taksiran pitunuhun geus datang. Lila-lila reup sare meuni ujug-ujugna gebra kawas aya nu nyirep. Bari leungeun teu leupas nangkep awak Nyimas Malati. Kurang leuwih pukul 12:30. Harita sabudeur tempat sepi jempling eueuh nu kadenge batuk-batuk acan. Hari lain sora sasatoan mah jangkrik baleger diwuwu ku sora ciang-ciang lonok ting keureulung. Manuk sirit uncuing teu eureun-eureun ngagelik. Cungungung anjing terus-terusan babaung muraikeun simpena peuting. Jempe sora anjing babaung ditumu ku sora barudak ting cerewet. Ting jararit. Sada sora awewe kokot seakan matak pika hariwangeun. Leungit sora anu kitu harita teh para mitra. Diganti ku sora awewe cicirihilan tapi eueuh jirimna. Dibarung ku sora lalaki ngagak-gak. Cungungung anjing babaung deui sora asa beuki melewung. Nyebar ka mana-mana matak pika keungeun. Krosak, kerit, reket. Sora pantau ngaraket meuli lambat. Kepluk, sora nu ngagegeplukan di tengah imah. Trong terang tring. Sanakolan piring jeung gelas anu ting kelentrang tring kelentring. Cirihil datang sora awewe cicirihilan bangun anu ngeunah. Dibarung ku nu seuri barudak ting harehe. Harita teh sora entog disada hos-hosan. Sedeng Juragan Marga mangagebra bae bari ngeukepan Nyimas Malati. Hiliwir angin ngahiliwir asup ka jero kamar kulisik-kulisik Juragan Marga ku kulisikan. Taksiran karasa tiris tapi panon tetep peureum. Lila-lila manyeh Juragan Marga beuntak semu ceuleuyeut. Reup dipeureum taksiran panon asa cepel hese dibeuntakeun. Kulisik Juragan Marga ku kulisikan beuki karasa tiris. Nyahaina Juragan Marga beuntak tuluy rumpu-rampa ka sisi ka gigir bari ngagerendeng. Nya ka mana si euy eueuh moal ka cai kitu? Wayah kumaha ge jeung paroek ge? Alian istri kitu. Kitu gerendeng Juragan Marga ngorejat hudang susur sasar kana meja ngarampaan bensin. Cem karampa tuluy dihurungkeun na atuh ai breh kenca katuhun kuburan bungkul. Si horeng Juragan Marga geupeun Panji Malati
rarasaan mati tinggalianna padahal juragan marga tibada isa keneh ngadon ngeukepan kuburan. Para harita teh para mitra juragan marga kontan ngeleper terus ngadeg-deg sakujur awak siga nu muriang panas tiris. Red kaditu red kadieu perentu tutunggul wungkul. Geus kitu mah juragan marga geus teu ngingetkeun di kakolotan. Teu ngingetkeun kana naon-naonan pelenyeng bae sakalumpat lampet bari cocorokan. Tulung-tulungan. Sanajan tulung-tulungan menta tulung oge para wargi anu mulia sekasaha sabab eueuh jelema saurang-urang acan ari lain tutunggul ngajarentul bari saware aya nu katajongan kurubag kubrag juragan marga ti gubrag asup kana lobang bari ditingali kahanap si oreng kuburan ngagebros goak juragan marga ngagoak bari hanyat perengbeng ka beulah kaler katingali siga anu keur leumpang kairingkeun ku juragan marga gero juragan marga ngagero bari lulumpatan geus leuleus. Abakanana ngahegak meni ahek hakan awak bulucun ukur make calana kolor. Oi jagoan baraya jagoan cek juragan marga ngagegero anu keur tongoy leumpang kakalerkeun beuki lila lumpatna sabuki kenor sabab geus capek teuing. Barang geus deukeut nu dikira-kira 2 meter deui ka karasidi eta nu digegero ku juragan marga teh pakaian sing sarwa bodas. Reg nu digegero ngaraneg tuluy malik lalaunan siga nu asa-asa. Barang brede para mitra kuruwok juragan marga ngagoak leuwih tarik batan tadi. Sabab nu digegero kalawan disangka jelema teh buktina mah para mitra jurig cenah. Beungeutna geus eueuh rupaan panon jeung irung ngoloh kor marolongo. Kuntu nyerenge sedeng kapasna narapel keneh. Puguh we juragan marga meuli abret-abretan teu beda ti lumpatna munding edan. Akhirna juragan marga teu burung tepi kaburuan imah. Dasar juragan marga kudu kasiksa ku pola sorangan. Kakarek ngalacat unggah kana golodog. Ujug-ujug cirihi tukangeun sada sora awewe seuri meninga hihi. Barang dilieu kuak juragan marga ngagoak. Sabab bungkeuleukan tukangeunana. Aya awewe di tataranjang sabeuleu geunjeur teu dikutang-kutang acan. Susuna rayud buukna ngarumai semu gimbal. Palebah tonggongna molongo si horeng si mana horeng cenah para mitra sadaya. Nu disebut kuntilanak. Di mendapati ku baluas loba kasieun akhirna juragan marga kapaehan ngajoprak di tepas sedeng tatangana anu dareukeut kalaluar ti masing-masing imah sabab ngadenge sora anu ngagoak tarik naker. Jut tatangana tarurun terus maruru ka tempat datangna sora anu ngagoak. Barang tepi ka imahna juragan marga tatangana raruas sabab ningali juragan marga ngagoler teu di baju-baju acan ukur make calana koler kitu gera rajet balas ti kakarait. Pok saurang lalaki tatangga juragan marga katelah Mang Juneb nyarita ka hareupeun batur-baturna nu milu si duru. Masya Allah geuning pamarga ieu euy ceuk Mang Juneb hatena reuwas jeung kaget. Pok tatangga Mang Juneb tumanya bari ngalacat unggah kana golodog. Saha Mang bangdeng itu pamarga? Oh nya pamarga pek tingali sabeungeut aku ilaing. Tema Mang Juneb bari nunjuk kana beungeut juragan marga meuni pias siga eueuh ketihan. Ya ilah ilah nyamanya pamarga kunaon nyamanya? Tanya Didi ngerasa kaget. Tah nyari lain kawas nu lieur we lalampahan teh make nanyakeun kunaon ka dewe pan kadina ge bareng jeung ilaing lain cek Mang Juneb siga nu keuheul. Pok Mang Juneb nyarita deui ngajakan ngagotong juragan marga dipindahkeun ka jero. Cing baraya lah karena Allah panggotongkeun ka jero moal hade sina ngajoprak di dieu. Celengkeung saurang budak bujang nyarita matak pika keheuleun si horeng nu ngewaleun ka juragan marga. Eta budak bujang dituding maling hayam ku juragan marga katelahna sarnan. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso. Para mitra kaum dangu mangga urang lajengkeun deui. Harita sarnan tuluy nyarita. Keun wae mang tong make dipindahkeun sagala, antep we sina ngagoler di luar. Sabana tong di tulungan-tulungan acan jelema kitu ngopi ka soleun. Kuring mana pika kiwari ge wan nyeri hate eta disangka maling hayam ku manehna. Mata keur antep we mana kitu ge doraka ti kuring teh. Pokna semunu gemeseuna keur ka juragan marga. Ulah kitu nan. Perkara dituding gitu-gitu mah euy tong make jeung jadi hate ongko pamarga mah tiba lagi. Geus minta dihampura ka maneh lantaran hayamna kapanggih keur nyirekem di kamar pamarga. Maneh mah sok terus ngunak-ngunak wae kana urusan geus kaliwat teh, ceuk Mang Juneb rada ngagelendeng ka sarna.
Ya sanajan manehna minta diampura ge tetep we hati kuring menyeri atuh Mang. Nyeri hati kuring mah saja batik itu ngerasa era we ku batur disangka ku batur majarkeun nya we kuring maling hayam manehna. Sakitu 1000 kali kuring kasebut jelema kurang kaboga ge. Keulaanan kudu ngalakukeun panjang leungeun mah da moal matak jadi maslahat. Tembak sarnan barijut manehna turun. Tuluy ngincid harita para mitra. Balik deui ka imah, ari Mang Juneb mah jeung nu sejena marangku juragan marga dipindahkeun ka imah, goledag dikedengkeun. Di tengah imah samalah dianggelan sagala kojengkang saurang lalaki asup ka kamar nyokot simut. Ruk dirungkupkeun kana awak juragan marga. Harita keneh sabab teu dikaos-kaos acan. Harita tetangga juragan marga nu arungah aya kana 8 urang. Sawatara jongjongan masa urang ge eueuh nu ngaromong. Gawe ting haruleng bari nying hareupan juragan marga nu can sadar-sadar. Kumaha tumang geus kieu moal hade di antep we mah ceuk Didi kakara nyarita deui tumanya ka Mang Juneb. Mun hanya kal waktosna ka Bujeng Seep para wargi.